Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah allazi amarna bi ta'atillahi wa bi ta'ati rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, usikum nafsi bitaqwallah, ittaqullaha faqad fazal muttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kalayan terlepas tina qada iradah inayah kersa pangresa sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina ieu kesempatan urang parantos tiasa nyempetkeun diri kang ngawujudkeun rasa syukur terhadap Allah Subhanahu wa taala anu mana mudah-mudahan sing ngajantenkeun wasilah perantara sababiah kang urang sadaya ningkatkeun keimanan, katakwaan oge katawakalan urang terhadap Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, dina obrolan ayeuna anu disebatkeun ngopi ngobrol perkara Islam. Abdi dina kesempatan ieu ngajak khusus ka diri pribadi abdi umna ka hadirin anu hadir nyatana urang menelaah kana anu dinamikeun nyata anu dinamikeun taat, maksiat, nikmat sareng musibah dina kahirupan urang sadayana. Anu tangtosna taat, maksiat, nikmat sareng musibah dina kehidupan urang sadayana dialami, tidak akan terlepas dari kehidupan kita semua. Apa yang dinamakan taat, apa yang dinamakan maksiat, atau apa yang dinamakan nikmat dan musibah. Yang pertama yang tidak akan lepas pada diri kita itu adalah taat. Apa itu taat? Kalau bahasa Arab disebutkan taat. Alladzi amarna bi taatillah, taat. Taat pada hakikatnya adalah sikap dan tindakan yang tulus untuk mematuhi perintah Allah dan Rasulnya, itu yang dinamakan taat. Jadi yang dinamakan sikap dan tindakan yang tulus, yang digarisbawahi yang tulus. Kalau tidak tulus itu bukan ketaatan. Jadi tulus untuk mematuhi segala perintah Allah dan Rasulnya. Kebalikan dari taat adalah maksiat. Itu yang perlu kita atau ditelaah oleh kita bersama. Pasti kalau kita ingat kepada peristiwa Nabi Ibrahim alaihissalam, kita semua tahu tentang riwayat Nabi Ibrahim. Apalagi kita telah memasuki bulan Zulhijjah. Sekarang belum bulan Hijjahnya, baru Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram itu adalah nama-nama yang berurutan yang disebut Arba'atun Hurum, 4 bulan yang dihormati. Termasuk bulan ini Zulhijjah, sekarang Zulqa'dah, nanti Zulhijjah, Muharram. Ada bulan yang terpencil yaitu bulan Rajab. Itu Syahrul, masih kita ingatnya Syahrul Muharram, 4 bulan yang ditentukan. Nah, dalam Zulqa'dah kita menghadapi Zulhijjah ada perintah yang menjadi monster. Perintah ibadah haji Nabi Ibrahim. Yang jadi monster suatu keluarga teladan itulah Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu berkat ketaatan Nabi Ibrahim alaihissalam. Sekarang kita terasa ada jum itu kumpul ketika Siti Hajar mengumpulkan apa itu air jam-jam. Terus yang haji semua sudah jadi hajinya, sadayana atas jalan hajinya. Insya Allah orang sasarangan naik hajinya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillah
ayeuna tos naraek haji nya abdi mah teu acan naik haji namanya hajina haji halimi jajab ka halim uih deui ka bumi jadi halimi halimah uih ti halim balik deui ka imah eta haji halimah nya. Nah, tapi meskipun itu tos ngajajabkeun tos dumur. Nah, itu adalah monster dari seorang keluarga yang menjadi contoh akibat hasil dari ketaatan. Nabi Ibrahim diperintah untuk dalam wahyunya inni arofil manami inni adbahuka anaking ama teh ngimpen dina impenan teh ngimpen nyembelih eta teh wahyu ti Allah mimpi urang mengimpi urang meraih lah mimpi teh. Jadi satu-satunya jalan untuk meraih mimpi adalah dengan satu-satunya cara untuk meraih mimpi adalah dengan tidur. Kalau tidak tidur tidak meraih mimpi. Ima mimpina sanes samimpi-mimpina tapi mimpi adalah wahyu dari Allah. Inni adbahuka. Wah terus kumaha pendapat anaking? Ama soke pidamel eta mah perintah Allah satajuduni insyaallah minas sabirin. Mudah-mudahan abdi kagolongkeun jalma anu sabar itu buah ketaatan antara Nabi Ibrahim, Ismail sareng Siti Hajar. Jadi suatu teladan bagi kita semua itu akibat dari ketaatan, buah dari ketaatan. Nabi Ibrahim tidak jadi orang dayus. Surga haram bagi orang yang dayus bukan dayut tadinya dayus. Ge kasinggung anu bungah kembung di tengah kasinggung sugan teh bangul pareka imah sing horeng nyampai gegendir sugan teh tungkul ngadengekeun ceramah sing horeng ngacai ngadahdir. Jadi salah dangunya. Maka dalam suatu keterangan disebutkan salah satu ada 3 golongan yang tidak masuk surga, di antaranya yang tidak akan masuk surga dalam konteks hadis Rasulullah SAW di antaranya salah satu la yadkhulul jannah wa la yandurullaha yaumal qiyamah al aqu liwalidayhi. Yang pertama yang menyakati kepada indung jeung bapa. Punten rada campurnya. Anu menyakiti anu nganyeri kan anu milaraan ka indung jeung bapa al aqu liwalidayhi eta haram masuk ka surga. Bujang-bujang masuk ka surga maka ngambeuna ge moal. Wala yanduruna yaumal qiyamah moal diparatoskeun ku Allah dina poe kiamah. Yang pertama aqu liwalidayhi anu menyakiti wala takul lahuma uf bener eta namanya uf ge teh kenging komo bari neungeul meunang teh uf cenah tapi ari neungeul mah bisa justru cacak-cacak nyebutkeun komo deui bari neungeul eta mafhumna mafhum muwafaqah. Wala taqrabuz zina jangan mendekati kana zina. Gimana kalau zinanya apalagi zinanya mendekati saja tidak boleh itu mafhum muwafaqah dalam usul fikih. Maka Nabi Ismail tidak termasuk al-aqu liwalidayhi, tetap taat. Terus yang kedua yang tidak akan masuk surga itu wal mar'atul mutarajilah, istri yang menyerupai laki-laki. Salawe 25, salikur 2 hiji, awewe zaman ayeuna dicukur cara lalaki. Ya intinya mah menyerupai laki-laki itu tidak akan masuk surga, tidak akan diberi rahmat oleh Allah. Atau dalam tafsiran yang lain disebutkan bahwa dalam al-mar'atul mutarajilah itu seorang istri yang merasa sombong terhadap suaminya, melak cangkeng dina punuk payeuneun carogena. Pan caroge keun wae ngan caroge mah asal usaha, caroge bojo rencangan bobo jeung kokojayan pan singkatan-singkatan we teh tah caroge keun ngan caroge asal napisian nafaqah. Tah ieu mah merasa sombong di hadapan suami itu al-mar'atul mutarajilah, menghilangkan jasa suami itu al-mar'atul mutarajilah sehingga suami merasa takut sama istri. Ikatan suami takut istrinya istri. Atau tapi orang mah yang dihadapkan oleh kita itu yang diharapkan adalah isis, idaman suami istri soleha. Isis kan tong reuas disebut isis, ikatan suami istri soleha. Yang istri soleha mah tidak akan al-mar'atul mutarajilah.
atau kita yang berkumpul sama isi ikatan suami istri satu misalnya hiji we ari Nabi Ibrahim mah dua teh akan benten deui eta mah urang kudu mencontoh kana Nabi Ibrahim tapi sanes palebah gaduh istri dua hiji we anggar istrina da Siti Sarah Siti Hajar ge eta rami istri anu soleha maka itu monster contoh dari keluarga bahwa betul-betul keluarga Ibrahim, Ismail dan Siti Hajar adalah suatu contoh akibat dari keteladanan dan ketaatan terhadap Allah. Pan Allah merintahkan kudu muncit taat, pan hasilna sanes nu dipencit eta nanti putrana tapi digentos ku hiji domba mari urang inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abdar. Jadi Allah mau nampi la yanaluhu maha wala dimauha walaki yanaluhu takwa anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala maka takwa sinareng ibadah sinareng taat eta teh ngurupikeun hiji kesatuan anu sapertikeun taat ibadah takwa ibadah sareng taat terutama takwa sareng ibadah ibarat suatu mata itu duitnya mata duit ulang mata duitan mata itu setelah mata uang yang saling jadi mau terpisah antara takwa sareng ibadah maka taat kuncina terlaksana eta takwa jeung ibadah taatnya kuncina dina laksanakeun ketakwaan sareng ibadah taat maka Nabi Ibrahim seperti itu janten bojona bager urang ge kudu diturutan maka lamun bojona galak kumaha cek salakina teh aya salak dina peti dijual di kabandungkeun mana teh ulah galak ka salaki bisi dipangnyanungkeun gitu nya nah itu beda nu kadua wadayus nu katilu maka Nabi Ibrahim tidak termasuk dayus jadi bisa ku angkusakum wa ahlikum naro bisa memelihara hadirin anu sami-sami miharep ridho Allah Subhanahu wa taala misal katakwaan nalika banyak penumpang di lautan numpak perahu menuju Pulau Sumatera soknya karena perahu sakana kapal ari pae ka Lampung karena kapalnya kapal terbang kata Nabi kapal laut kapal selam an bocor selamna jadi titeuleum nah ketika kita menuju suatu tujuan terus kita jadi penumpang kapal laut maka di suatu waktu istirahat dulu. Ketika istirahat di pantai, maka ada pengumuman dari nahoda. Perhatian kepada seluruh penumpang, dimohon beristirahat selama 30 menit. Maka setelah waktunya kita akan menuju atau kita akan memulai perjalanan lagi. Itu pengumuman teh. Perhatian kepada seluruh penumpang dimohon 30 menit istirahat. Setelah itu kita lanjutkan perjalanan. Terus atau istirahat selama 30 menit teh sami-sami. Tos waktosna 20 menit pan 10 menit teh tereh ya langsung lalebet deui kana kapal. 5 menit deui seueur lalebet deui kana kapal. Ternyata ayeuna masih keneh terlena ningali pamandangan tos waktosna eta. Maka anu teturut tetaat kana aturan anu tadi dicarioskeun sampai ka anu tinggalin lantaran terlena teu wae ninggal penumpang tah gitu kajabi urang la ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq teu aya hiji kataatan keur ka hiji makhluk pikeun maksiat kanu janten khaliq sang pencipta hadirin anu sami-sami rahimakumullah energi teh tanaga taat bersumber tina energi ketauhidan urang sadayana. Urang tiasa ngalaksanakeun pangaosan itu nuju taat kan. Ada energina kumaha? Energi tina kataatan adalah bersumber dari ketauhidan. Ya, tas bersumber dari ketauhidan.
amantu billah wa bima qala Allah, kuring teh iman ka Allah sarta ngimankeun kana sagala anu didhawuhkeun ku Allah. Eta marupikeun energi urang dina ngalaksanakeun katakwaan adalah dina ketauhidan. Pancasila, ketuhanan yang Maha Esa. Urang mah ketuhanan yang Maha Esa teh ketauhidan. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Al ahad eta ketauhidan. Maka kurang disebutkan al bantasasila, Pancasila awalan, al imanu billahil ahad gitu we eta iman. Tapi sanes ngarobi Pancasila eta mah pami di ketauhidan. Seterusnya yang kedua, jadi kebalikan kepada taat itu adalah maksiat. Kedua adalah maksiat. Lamun teu taat berarti orang maksiat. Ari maksiat mah kembalikan dalam kehidupan sehari-hari kita akan tidak lepas dari 4 hal tersebut. Taat, maksiat. Kalau tidak taat berarti kita sedang maksiat. Kalau taat itu sikap dan tindakan yang tulus untuk mematuhi perintah Allah dan Rasulnya. Kalau maksiat sebaliknya, perbuatan yang melanggar perintah Allah dan Rasulnya, eta maksiat. Etanya maksiat terjadi karena kurang naon. Akibat maksiat terjadi kurang naon cobi, kurang iman. Lamun imanna kuat mah bakal maksiat. Lamun imanna teu kuat berarti bakal maksiat. Ari maksiat eta maksiat pan. Komo ibina bisiat wa ana wasiat, bina bisiat. Komo ibuna mah bau pisan bu siat cenah gitu. Nah, maka dampak tina kemaksiatan eta bakal menghalangi ilmu. Lamun orang sok maksiat, ilmu teh bakal kehalangan. Jadi moal napal geuseureungna maksiat mah, geuseureungna dosa mah, komo urang henteu maksiat mah tapi jalan-jalan pikeun ka maksiatan ku urang dilaksanakeun. Ada urang mah teu zina tapi jalan-jalan ka perjinahan dilaksanakeun saperosna zaman medsos. Tinggal klik we gambar gehu pasti bakal aya gambar gehu. Pisang pasti bakal aya gambar pisang. Naon we? Aya Pak Abbas jeung Bu Kokom, urang singkatnya jadi Baskom. Pasti bakal aya Baskom. Nah, upami ngetik nu lain-lain pasti teh hartosna mendekati manahama haulal hima yusik ayaqa api sing jalma anu ngadeukeut-deukeut kana jurang pasti hiji waktu mah bakal asup kana jurang. Moal tungtungna mah komo ena seueur aplikasi kaalaman ku abdi seueur pisan aplikasi teh anu positif aya negatif. Hiji waktu ngalaman hiji aplikasi bari disebutkeun ditambongkeun alamatna ku abdi datang padahal mah abdi ngabohong. Ari teh aya jelemana langsung melumpat teh tina aplikasi nu kitu teh ngadeukeut-deukeut. Nauzubillah. Maka upami urang taat berarti maksiat. Amun ujung taat enggal disertai ku keikhlasan. Margi taat taatnya disebutkan sikap dan tindakan yang tulus untuk mematuhi perintah Allah. Eta upami taat berarti kedah ikhlas. Upami urang maksiat lantaran dampak tina maksiat urang sok menghalangi karena ilmu teu apal-apal pan hiji ulama nyebatkeun hafalan sabriji hafalan terus apal abdi mah hese teu apal-apal. Itu teh ada yang sesuatu yang menghalangi. Dosa pisan namun urang tos maca Al-Qur'an tahfidz sok aya tahfidznya tahfidz Quran katalar surat Ali Imran ayat 180 hiji dipecak katalar. Nah dini hiji waktu sok baca deui hilap deui. Nah eta teh dosa lantaran sanes hilap tapi dihilapkeun berarti anu ngahalangan karena kamaksiatan urang sadayana. Cobi Bapak tos apal surat Al-Maun apal. Nah pas dicoba ditet apa eta teh dihilapkeun. Benten sareng surat-surat nu sanes komo aya surat edaran mah teu naon teh diapalkeun ge nya surat edaran mah. Surat Al-Qur'an mah eta mah urang nyebutkeun urang hilap deui dosa upami urang nyebut hilap deui eta mah tos kena ku bisikan setan. Rizki mata ngahalangan kana rizki teh kamaksiatan oge sajabi kesulitan. Nah eta anu kadua. Anu katilu nyatana nikmat pan disebutkeun menyikapi taat maksiat nikmat sareng musibah.
Eta nuju nuang bala-bala eta nikmatnya. Nikmat. Naon ari nikmat teh nikahkeun nikmat. Ari sawaresna ari sebat nikmat teh naon? Tapi kedaku ulah ku kop nikmat eta mah jadi siksa. Nikmat ku ain. Nikmat aduh meni lejat kieu karaos. Aduh ieu teh meni raos janten gehuna teh gehu Rosalina nyaraos nyalada perempuk jeung sajabana raos yang roti bakar raos ari raos teh rasaan eta teh nikmat berarti nikmat lezat jadi pemberian anugerah ti Allah eta nikmat kantenan upami nikmat dina awak we sarasna mah dina awak eta teh dimulai soca da moal ka etang moal ka peser nikmat buluuna di dieu lamun buluuna di ieu moal nikmat eta kakawasan teh Allah kanikmatan wa id ta'udzu ni'matallahi la tuhsuha lamun mah urang rek ngitung-ngitung kana nikmat antos dipaparinkeun la tuhsuha moal kalaku mangge moal tiasa dietang a'udzubillahi minasyaitonir rajim qul law kanal bahru midadan likalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada eta teh ku abdi diangoskeun teh bisi hilap deui kitu dosa lamun hilap deui ngagulang deui ku nama sok Bapak ditaros ihdinas siratal mustaqim surat al-fatihah ayat berapa ngacung eta mah teu naon hilap da kudu dipapahi di bismillah ayat ini nah. Jadi upami cepat tepat mah jangan kabujeng kapotong maliki yaumiddin coba ayat berapa teh pangpayeuna ngacung di dieu nah itu mah wios da eta mah dina masalah ayat eta mah dina Quran hilap deui tah mata abdi sok dibaca di teh bilih hilap bisi dihilapkeun Qul law kanal bahru surat Al-Kahfi ayat terakhir. Kumu aya wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Nah eta nikmat. Nikmat anu hartosna pemberian Allah saperas dina mata orang eta nikmat. Basian telinga nikmat. Nikmat upami gaduh waos nikmat. Karaosna upami teu nikmat teh upami nuju nyeri waos karasa nikmat sehatna teh koma aki mah tos teu teurak cenah kanaon nu teuas teh janten metik cenah aki mah naon metik eta ngartos metik aki nya teu ngangge gigi cenah metik ari nu ngangge gigi manual jadi tak ketika sakit gigi maka terasa nikmatnya sakit gigi maka wa id ta'udzu nikmatallahi la tuhsuha. Nah, kita sekarang diberi nikmat. Coba menyikapi nikmat itu harus bagaimana? Berarti harus bisa berterima kasih, mensyukuri apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Narimakeun. Komo dina surah Ar-Rahman tos katalarnya Bapak surah Ar-Rahman upami asalna katalar ena hilap eta dosa abdi nganyatakeun dosa we tos katalar tadina tapi ena hilap Ar-Rahman 'allamal Qur'an khalaqal insana 'allamahul bayan abdi deui kadinya moal deui katamat ka hiji panjang teuing bilih waktosna kadua teu apa gitu saapana sakitu tah dina surat Ar-Rahman ayat 31 berulang-ulang cobina fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban nikmat yang mana yang mau didustakan pan yang paling respect itu kaum jin manusia mah rada telmi telat jin mah aduh bener petak da jin mah pangpayun-payuna respon pangpayun-payuna naon namina teh komen mun dina komen teh mah urang pamitina grup pangpayuna komen berhadiah pamita komen-komen di hari wangkeun nah itu anggota grup teh cenah masih kena aya henteu untuk kudu ngacung jeung. Nah eta fabi ayyi ala sampai ke 31 kali nikmat yang mana yang bisa didustakan. Ari Kang Pak Haji Dedi Mizwar mah dijantenkeun iklan. Nya iklan Pak Dedi Mizwar kitu ngaleueut bismillahirrahmanirrahim. Nikmat mana yang mau dibohongkan cenah gitu bari ngaleueut teh nya.
Imang abdi tengah hajat teuing gitu. Contohna sapertos kitu. Nah, fabi ayyi ala'i rabbikum atas apa? Eta teh 31 kalimat sok buktoskeun. 31 orang etangnya bari ngaos surah Ar-Rahman. Fabi ayyi ala'i rabbikum tukadziban. Nikmat anu mana? Maka menyikapi dina kehidupan sadidenten pasti orang kenging nikmat. Maka disikapi berterima kasih kedah emut kana nikmat, teu cekap emut kana nikmat, kedah emut kanu masihan nikmat. Tercekap emut kana nikmat, emut kanu masihan nikmat, tapi taatul mun'im, taat kanu masihan nikmat tadi teh taat. Anggernya nyambung nama kadinya keneh nya. Nah, eta nikmat urang berarti kedah syukur. Uninga sadayana tos apal surah Ibrahim ayat 7 atau pada apalnya waktu syukuran oge sok diaoskeun. Surah Ibrahim ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kan eta aos-aos bilih hilap kada sering ngaoskeun. Kantenan alhamdulillah imam masjid teh sering maca eta teh bilih hilap terse diaos. Iji waktu make surah Yasin geura cing ridho we imam ngaos surah Yasinnya abdi gemne Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin Allahu akbar geus da teu tamat eta nya sakitu apalna surah Yasin keuna da sanes maca ayat tina Al-Qur'an teh maca ayat kom sanes maca sana namanya teh sasurat tapi maca ayat dina Al-Qur'an tos sah saterasna terakhir insya Allah ayah Anda bertanya kita menjawab. Abdi mah Anda bertanya kita menjawab gitu nya. Mau Anda bertanya saya menjawab tapi kita semua solusinya untuk menjawab. Nah, terakhir musibah pasti pada diri kita itu akan terjadi suatu musibah. Taat ayeuna nuju taat nuju maksiat nya nuju taat pastina upami teu taat berarti maksiat upami teu maksiat berarti taat lamun urang nuju taat kudu penuh ku sikap anu tulus sareng ikhlas tanggalna kada ikhlas pan ikhlas beramal di Kementerian Agama ta musibah teh sanes hal-hal anu menyakiti hungkul da kasenang oge eta teh musibah harusna musibah teh cobaan mudah-mudahan sagala rupi cobaan sareng musibah ti Allah orang sadayana tiasa menyikapi dengan cara musibah tapi orang tetap bisa bersyukur. Ad-dunya daru balain wamtihanin. Ari dunya teh tempat cobaan yang ujian. Lain disebut dunya lamun teu aya cobaan sareng ujian. Ari balaun teh cobaan, imtihan teh ujian. Urang bade imtihan teh atasna dicoba barangkali. Ari balaun mah kasenangan, kasedih, kagembira, kalaparan, panyawat eta namina musibah. Ari bala teh aya dua, balaun bil khairat, aya balaun bis syarri bil khairi, aya bis syarri. Ali bil khairi mah balaun anu hartosna sehat. Barang tuang eta teh balain kene tapi disebutna bisyari bil khair dicoba ku kasayan urang sehat raos dicoba ku karaosan tapi aya balaun bisyari ari bisyari mah balaun adi coba ke teu damang dicoba ku kalaparan sapertos dina surah hilap deui nami surat nama tapi teman teu patos ieu tapi anu mun hilap deui ayatna mah tadina apa teu kengeng. A'udzubillahi minasyaitonirrajim wala nabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsi minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin allazina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un eta mah balaun bisyarri cobaan lamun ketika kita dicoba oleh kegembiraan dengan jabatan naik kelas atau napi naon bae eta teh dicoba ku Allah sejauh mana kita bisa menyikapinya hal tersebut. Ketika kita sedang taat maka taat itu harus disikapi dengan tulus ikhlas
Kalau ketaatan tidak ada tulus ikhlas berarti ya tetap sia-sia. Karena takwa jeung ibadah teh dikunci ku taat. Takwa jeung ibadah teh mata uang antara kiri dan kanan, mata uang yang tidak akan bisa dipisahkan. Ibarat mata uang yang tidak bisa dipisahkan antara antara takwa sareng ibadah. Maka kuncinya nyatana taat ka Rasul, ka Allah sareng ka Rasulna. Maka itu kita sikapi dalam kehidupan sehari-hari, disikapi dengan tulus ikhlas. Lantaran lamun teu ikhlas mah tetap kita berarti tidak bisa menyikapinya hal tersebut dalam kehidupan sehari-hari. Terus kebalikan dari taat itu maksiat. Maka sikap maksiat itu dengan segera cepat kita menyadari dengan kesalahan tersebut, maksiat. Enggal tobat. Ulah cara kamari aya judul yadnibuna birojait taubah. Urang midamal dosa teh diarep-arep bakal kengeng pangampura. Eta teh tegas hate pan kamarinya. Mudah-mudahan urang mah cing kalemet nalika urang maksiat enggal ngalaksanakeun tobat ka Allah Subhanahu wa taala, menyadari. Sebab orang yang benar itu bukan orang yang tidak pernah melaksanakan maksiat, tapi orang yang benar itu ketika melaksanakan maksiat menyadari kemaksiatan tersebut dan tidak mengulangi lagi. Itu dengan sikap kita dalam kehidupan maksiat cepat tobat. Terus nikmat kita harus bersyukur. Terus musibah kita harus sabar. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Rupina orang sami-sami ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan pertemuan orang dijadikan pertemuan anu kaya rahmat, tiasa mira ka iman katakwaan oge ketawakalan orang terhadap Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dina anu tadi diuningakeun baik itu ketakwaan, kemaksiatan, kenikmatan dan musibah kita bisa menyikapi dan mensiasati solusi dalam kehidupan sehari-hari. Ketika kita sedang taat berarti kita harus disertai dengan ikhlas. Ketika kita sedang maksiat cepat-cepat bertobat, dan ketika kita diberi nikmat cepat bersyukur, dan ketika diberi musibah kita sabar. Mudah-mudahan kita termasuk yang bisa melaksanakan dalam kehidupan sehari-hari akan jadi iman dan takwa selamat dunia dan akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amin ya rabbal alamin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.